Hari pangkat.
sereno dan cerita di hati tapi selaku pemuda. Tapi sepuluhnya orang macam moy, karena aja gara pengguguran pagelar mulia kulit, kalau ya terusan bisa. Diwangi-diwangi, alhamdulillah mudah bisa takut kesana di dalam suta, suta remani, sumpena. Kedepangan dalam kungan pagelar gua yang jauh ini, mudah-mudahan moy. Naon rupiah pagelar di dalam sehingga jantung panggiburi kalahku panggubanah mana panggubanah warga sedulu tinggalan kumat di acara wayang kulit kalian jajar mereka berbaris di pedar gina wangi iya dawala jadi rando mohon dawala jadi raja sebagai rando kalian nondu pihak pedar di dalam guna-guna tontonan segini tuntunan Gogo ajakan, bila sendiri segera ajakan, mana-mana gue ajakan, ejekan, pamugi, si jantan wasilah, kami orang kupak larangu yang boleh. Kalian, wujing nonton, wujing, ada mungkin. Thank you.
Thank you.
Sipun wimita tarahanto sipun keraton keraton anu diaku jejer carita boten witung mangih kejati di keraton anu nya krawati ngabahudeda nyaeta raja negara cenengan Prabu Jarmati dipun madep ikang pati dalem sedayana ngajri kapangersana sang dalem daya sadis sedia diangkir kapangersana Prabu Wijana sedia diangkir Prabu Wijaya Harta Thank you.
serba kapus kita kemudian kami yang berjerahin sarwa rumah ya sarwa rumah ringgeng mani darawa gentur kang tiutur gentrai ceri kecerios di negara Pak Praja negara Prabu Jakarta lagi siring Pati negara lan senopati kalagui ya lan senopati kalagui Wendika hingga Wendika mapai baca ya Tuhan. Ay! Asal bunga pikir jadi kulain. Bunga kenal pula. Biasa pula. Kuba. Iya. Menak naon gagang asa ku kumira kitu. Gagang Patih Kalagunu. Ye maneh Patih Kalagui coba niungna ka haneup sajajar jeung kaula. Kula sono taya papa dadaka adika coba kahareup kakang Patih Kalagunu kapayu ai iya iya kakang Patih cepat kahareup kula sono taya papadana ono ida coba kahan majang dengan gusti yang pinuhulak seketika pingahan karena naon rupihal pun bagi ngacur selujuk sebah pangapaku ay kita rima kakak nuhun ucah tuti sampean terima ku kaula wajah di ajing-ajing gusti ayah pikir jangan naon atik gusti si jangan kirlingi sana pula tayang papadana sana sana pisang sana coba keharap majang cerah sujan coba keharap ayo sok aja lu wasun aja panggil boleh ya coba apa-apa gini semua abang-abang tuh jajarnya unjung bajangan bisi ayah kaya bajan kaya bujan bojirnya badan ini ayah kelepotan mayung jajarana jajarana ya unjung pun jajarana itu di bako kaulah dan saya diajin-ajin mesti aduh ayah bekerja daun sejangan kir kakaulah nya saperkawis kula teh kumaha kula saperkawis jeung kakang Patih tekaraos prihatina hirup kaula nu sakieu kaayanana apruk-aprukan di mana we aya anu liuh di dinya aya jadi rada tanpa sarana tembuka anu pasti pangancikan kaula kaulah teh yang jadi tetap pada yang puasa
aulat teh hayang boga nagara. Gigigireun para pinak boga nulis. Mat boga nulis. Kadahar nu bergigi hungkul. Barijeun jadi jamaah hayang hirup panggaran ku guru prodipat pangalayah di tengah iman. Kuncir leuit loba duit pati. Eta teh naha udakan kaula? Ampun pati. Tulungan kula teh pati. Nah kula teh bakal tinekan cita-cita deui kaula jadi raja berat berharapati. Coba pikiran kumararaan. Kula hayang jadi raja beureum meunang ruji dulu prodi patok alaya di tengah ibah kucir leuit loba duit. Kaula bisa jadi raja nu beureum meunang aya beja tiga ibah yen kaula kudu ngabok aja muslayang kali musada. Jadi Gusti teh kudu ngabok aja muslayang kali musada. Tah eta. Jadi Gusti teh bisa jadi raja kali musbongan. Ya. Perlu digorong lo dipancok aya di tengah iman. Tapi kudu bisa ngabok aja muslayang kali musada. Eta cita-cita kaula. Nah kumaha akhirna teh kula tengah peti ngejemplang jempling kula ini bali eta jamus kali musada. Saya di tangan kaula pati. Jadi Gusti ayah di tempat Gusti. Coba ya acuy Gusti. Jadi Gusti teh hayang jadi raja berat behar perlu dijuru perlu dipatuh kalian kita gama. Ya, kula hayang jadi raja berat behar perlu dijuru perlu dipatuh oleh di tengah imah kucing lain kembali. Ya, acuh Gusti. Gereye hoe jatuh tiasa sekaligus. Hayang sekaligus. Hayang sakaligus. Mun dituntut kudu surasi Gusti kudu boga bekal surasi masyarakat jeung deui mah nya kompanye ti bari ongkos di kudut ba. Soal eta gampang. Oh, Gusti. Gigi we urang miluan atuh. Oh, idol acu sok ayah di TV-TV Gusti, cukan we acu. Garma Raja TV bisa ngonang, yang sebedak konlet. Lila acu, udah idol mahayang sekaligus gula. Uju, pasang nomor acu Gusti, mana we gula? Guji, ya abdi ayah nomor anu gitu. Urang rok cangkal di hujannya. Nomori oge ayah gini mah anu. Cus sangka beli na Gusti.
kumaha kumaha eh coba terakhir ke kaulah sang jarana ke balang yakuji dai jori jeju kamun hayang ngerok oge sok sina haja api-api urin ke arti dan ada ulah sok lupa hulu isa kajitia ulah sok lupa hulu cici jadi ulah lupa hulu yang itu kunci yang mana nanti sang serapisan malahan madinah pesat nanti riakar kardur yang numpuk duit kunci naon di kartu BPS jepita kartu kredit kresi ayah di madinah lo bati upan jarak ke itu Malaysia sok tau pada wai ari beli anu kuat manya dia tersangka nya sok tersangka yang di jatuh mari itu teh wai atuh manya je impi kunci pek we cina hayang berharma krok tangkai ki hujan di asjana cikirai an emang ayah tanggal cihunya di Cikirai? Ayah pulang. Ah? Ayah uji. Tidak siwa apalan. Apalan ayah tanggal cihunya di Cikirai. Kusti iwa kusti. Terus kumaha. Ah? Dah ejati. Uji. Milik anu kumah. Ya. Nasib eta mah nu kabina-bina teuing aing hiji. Aduh Gusti ya ampun teu ya tenanganna. Nah kunaon maneh bet ngacapruk. Ngomong ka mana bae sok mati. Jika lu tengah dukung karena panggilan tak diri kau aku latih terus menang jamus kalayang kalimus sada saya sebenarnya itu Gusti siapa? Ah, ya salah. Jamu selayang kali busana. Bahaya Gusti. Kula teh bakal cinta-cinta kau lah teh bakal dimakan api. Sadak barijeng menang maut bakal kahonta cita-cita kaula hayang jadi raja anu ngabogaan nagara bari berat beunghar pandangan ti maneh cik kumaha cik kumaha cita kulana dah ieu cik kumaha so bonjour abigi oh cak itu kedah sabar Gusti oh jaga-jaga lagi ombo ye Gusti mah jagala dihalalkeun padahal eta teh haram Gusti ngomongna mah kan wae teu paduli nu penting kaula beungeut berat banget perlu dicuruh perlu dipatok oleh di tengah imam udah itu lepat Gusti lepat lepat Gusti anu halal diharapkan anu haram dihalalkan
Ingis bisi rempan kusukan kusi abis cok-cok ingis kutu make ingis segala make jeng ingis segala nges ayah di tangan kau lah yo ta jamus layak kamu sadara Nusya patah Cikma nah kaulah teh menang ke jamus layang kali musada barijeng menang maut barijeng menang maling kira-kira dah bakal murus rahayu berkas selamat ah? Kira-kira mau ayah dan naon ngapokan jamus layang kali musada Alah, kusi awun. Paniyo teh haram kusi. Jamus layang kali musada teh menang mau. Cing, cing, cing. Mane, mane. Sudah? Sok coba karu. Kapayu dah. Cing, kumaha pangan kapani? Nyuwun geun panangan jeung pangarsa lah. Iye sih sudah masuk lobang alamun iya. Cahuleun. Cahuleun sih mah. Loba teh emutaneun di rumahna teh. Cik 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 rumah geuli. Ya. Iya gaduh kayaknya tuh lain. Tah kitu nusuk cahuleun teh ti cahuleun. Iya lomba ada harga semua sedikit apa lima. Ji, mak saya cek ini kunci gua kunci. Gua. Ah, ini pemakian macam itu ya. Lomba ting pemakian rumah ah, macam kriut. Baca kula syok lupa ting papanya rumah dia. Jadi liur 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 kan ojaknya. Cik. Kuma apa dengan mana? Syok pandangan mana kuma? Jamannya mana titik-titik paranormal? Ya. Paranormal. Bejanya mana dia boleh nak abah wisaja? Kuning apa? Ayah bejanya we cek pada dalam jadi. Ayo cakap yang benar, ayo. Ayo, kunci apa? Cing kunci. Iyo cerdas kunci, jamu selayang kali musada. Nya, eta teh jamus layak dan musada. Menang kaulah maling. Yelah mana negara Amarta. Oh, jadi gede. Lambangna negara Amarta. Nya, cik, kumaha. Kira-kira nak, kaulah ngeskabokan jamus layak dan musada. Sok bejak, aduh, udah sok lupa ngomong. Irola, sabar ora. Ada kudu apar teknologi, nanya lagi. Si sabar we, ora. Kedah jelas lagi. Kedah jelas, ini lagi. Dah, kunci. Itu kunci di maksudnya abis itu sana tepasu. Entah tepasu itu. Tak terpasu, kita asli. Kunci, kunci. Kujaman ayah nama kunci. Ya. Seorang pasu. Ya. Bulu panah, bulu panah pasu. Pasu. Ya. Gigi pasu. Rambut pasu. Rambut pasu. Awewe pasu. Awewe jadi lelaki ayo siap-siap kasih kecil itu nih
Jaginya kunci. Udah suka mana wae ngebongkit. Ya. Cik kumaha padangan mana? Hai. Iya kunci saleres nama kunci iya wae bisa tenang. Tak. Kunci. Pemanawian. Iya. Menurut pencacat gaib. Negeri. Ya. Gusti ya wa bisa tenang aboga aja musra yang kali musra ayu. Hai. Hai salah ayu wasitur wasu. Kali musada kulai. Tak aja kali musada. Lai lai ka musra musra ayu sate ah. Cuma jaga. Biasa ka jalan jalan kunci. Cik kumaha pandangan bari? Iya Gusti. Sanya-nya lah, Gusti teh mau bisa tenang. Ngamukan siya muslah yang kali muslah ayu. Eh, muslah lagi wae. Kali musada kulana. Kali musada, siya tiatu. Ya. Ya, dia muslah yang kali musada. Tak eca. Tak eca, Gusti. Masa kubila tak ada. Siya upami percantin gitu. Mohon, Gusti. Bejakeun kumaha? Sok wartoskeun. Da ieu Gusti nu jalaresna mah ieu nu sabenerna mah. Laras hiji jelema. Nu kagungan jamu saleh mun sada ieu. Nu nyumput buni di nucaan bari negrak tega tembong Gusti. Cik saha? Hiji jelema. Nu negrak nyumput buni can berjaga tega tembong cik saha? Ah. Ayo. Jaja Gusti. Cik saha gila mana bejakeun. Iji jama anu nyumput buni di nucaang bari negrak tega tembong teh saha? Cik. Ya, Gusti Jaja. Gusti mah bisa tenang Gusti. Jaga itu. Mau bisa aman. Ya. Ulan jalan nomboga nanti. Cik syahat nomboga nanti. Ih, itu lah Gusti. Tenang weh Gusti. Ya. Segala rupi je tenang, tenang. Segala rupi yang mau diri ya. Kedah ini tetar aja jejak hamalan. Kedah ini tetar aja jejak hamalan. Kedah merele. Udah merele entep sireuna. Tah bisa eta kula. Cik saha sok penyakit. Menurut kerengan cekai Gusti. Ieu teh jamu sekali yang kali musyada ti. Anu namina teh es tungtungna er. Es es naon sobe jage au es doger bulan nah es doger ta es naon au sokra dalila mane mah nya moa Suparman sadis moa Suhendar gitu iya terjadi es naon sebenarnya. Iya cik, Gusti menurut kejarangan Cina ibu. Pami diperjantin ke Abi. Anu ngaga dua jamu selayang, kalimu syadatnya no salah nama. Es cung cung na er. Jadi, anu ngaga dua jamu selayang mungkul syadatnya, es cung cung na er. Cik saha bejakin ke kaula. Panjang Abi oke okay, Gusti. Kedah gawe hogala sagala kieu. Kedah gawe hola. Sok eta mah emutan we ku Gusti. Ya. Teh es jungtung na er. Teuing mah apep. Moal kadang apep. Ya, ini cuma nyegrak atuh ah. Eh, kadang apep.
ilang kotak dikunci lu. Oh, usah. Cik, usah boleh. Cok, weh. Mungkin kunci. Wah, Pak Kewu Surban. Janis! Camat Tenggerak, Pak Kewu Surban, Pak Ayah. Ya. Wah, Pak Oyon. Janis, Janis, Janis. Cik Saha Abdul Sebelah. Siapa yang mau kunci dari mana? Pikiranan Pak Surabnya tidak kawai lah. Tidak puasa lah. Wadah wikadang di tiat. Sini, sini, kunci, sini. Orang karedok itu, ya. Ya, eh. Wah, bos putih. Bos putih juga. Sini, sini, sini. Bos putih itu cik masuk, putih. Bos putih cik masuk, itu. Ayo. Siapa yang mau cek kunci, dia mau kunci. Cik saha anu sebenarnya itu, ha? Coba pejakin ke kau lah. Pula sekali lihat ada wartosan ya, wartos. Sok bejakeun atuh nu sabenerna. Sumur. Sanes. Pak urangon. Sanes atuh nu bejakeun negara atuh di rumah na aja mah aya jebra kitu kecil. Aya deukeut pacamat. Pacamat menawi pacamat Darmaraja. Sanes, sanes atuh kecil. Ayo. Iya, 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 iya. Sugan Paku Darmaraja. Sanes, eta nya begak, negrak eta mah jebrak, jaman mah jebrak. Kaciri eta mah ganteng. Kaciri eta mah nya. Beri gantengnya. Kaciri gantengna. Ya. Moal supir. Sanes. Moal dudun gitu dudun. Moal dudun. Dah, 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 dah. Sini, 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 sini dudun. Jauh tu ah. Es cungcungnya Herman sini dudun. Ayong tukang kenang. Ayak. Ayo. Sok raja bingung siapapun mah. Cik pejakin atuh dah. Partoskeun ulah duh. Cik pejakin saha nu sabenerna? Anu ngabog acamus layang kali musada teh. Sarana ge pada apa ni? Nu saleresna. Usaha teh atuh. Jadi nu kagungna teh Bapak Sumar. Dalai kita tadi siapa itu ah? Meningus capek aing meningus liur kanu otak nak. Gus segala dipapai. Ya. Ipa segala oke kudu gitu. Perjuangan heula Gus Ji. Cak Ijo. Jadi anu boga netes. Si Semar, iya Guci. Jadi juga Guci, Bapak Semar tu bukan nanti. Orang mau bisa tenang Guci, ya. Lama si Semar tu di Payahan Guci. Jadi juga, Cik Mahapati. Sok mundur lah wanita ke tukang mundur. Sok liur aing ah ka dieu. Eh. Tama baluang. Ya liur cibigilan nya yeu. Liur ah. Jadi anu boga na teh eta teh jabos layang kalimo sadea. Semar. Ya eta kunci. Semar bapana si celot. Lagi cuma bapak nasi celot itu.
Ya edak. Semar bapaknya si Cepot. Tak aja kuci. Semar bapaknya si Dawara. Oh, tak aja. Cik, kumaha kira-kira mati? Pandangan mana? Sanggup apa hente? Ah? Maya Semar Badranaya. Ah? Ulah sakla bakal hulang. Ulah lapan jantung aja kau lawan. Lamun sanggupnya sanggup, lamun tehnya teh. Segera nyari tempat nikah kau lah, lamun sanggup payah Semar Badranaya. Kula teh bunga cita-cita kala tinggal jadi raja. Jadi raja berat pengharap bro di juru bro di pantok alayah di tengah imah bocilin lo padui. Eta impengan kaula pati. Nah bisa nyempona. Paniatan diri kau lah. Segera pelakar di air rapati sanggup apa nyerita di air rapati. Lamun sanggupnya sanggup, lamun segala kedah-kedah detik nita teraje nita hamalan segala di Gusti mohon ulah gurung musyu tak itu Gusti ya Gusti tak itu cenang gue sabar Gusti ku nanya kegege cenekan Gusti tak edak itu sanes abdi alim Gusti. Tapi ya teh perlu dipikir dibulak-balik, dibawang, diudahkan. Nyak! Kudu mateng segala itu, Gusti. Soalnya bahaya, Gusti. Eta si Semar teh bahaya, Gusti. Kudu dipikir dibulak-balik, dibawang, diudahkan. Ah! Makinceng di belum diutakin segala hak. Mohon pan kedah dipikir lah Gusti visi bekas nyalahan. Mohon cakek cabang guna bagusti. Bigi visi melengkung bekas nyalahan. Bigi melengkung bekas nyalahan. Mapan susah Gusti. Ngus bengkung mahese di lempeng kedana. Komo paminggu sekadatan mah. Oh Gusti. Burung nilam. Nah, cik, kumaha pandangan mana? Ah, sanggup apa hente? Ah, mahat si Semar. Ya, aduh sakitin kitina. Dah yamat tugas di raja. Mohon Gusti sanggup abu. Syukur bagian kenyamanan. Mengapikan diri kau lapati. Nah lain kita tadi ngomong teh lembakan itu tadi. Merangkulah kuasa tak senor. Ayo melingin setelah. Japa mikiran hayang jadi raja. Dikigirin putri nunggaleris, manunggaleris, kadahan nunggaleris.
kalau ngerasa begitu. Aduh ayu. Syukur bagi tidak benda. Kira-kira sanggup. Mohon Gusti, tapi jangan Gusti, ya. Jangan Gusti api badi angkat batu maritis. Ya kita badi mahan Semar Badana ya Gusti. Cikra ini digrabia. Ayo tiga bunga itu ini bunga itu jangan kita panggil itu juga tiga bunga itu siap ya Gusti Abdi Amit Gusti mohon Amit Gusti Abdi pada bola pada menuju ke Semar Badana. Jangan kenama Pak Kodara Raja
kerajaan seri. Ku jalan mati ngomorang berasa tua, berasa tua lagi. Gawising magani nama apa kau darma raja jadi palipur kawisi jadi palipur apa kau darah majaya anu bangku karena kau anu muriung gendong katir meru aturan kang bapakku Dharma Jaya ayang gendong katir meru sing jadi hari ada hati sing jadi hari ada hati. Bagai tidak bersih, ayo nama apa kau Dharma Raja? Tak nyeri pikir kali, tanggo bapak sama dekat kanatu. Bagai hati orang bersih, ayo nama sangka nyeri pikir alam landong kasusah hari apa landong pangadun dipiri sariri akuti apa kudar raja di sariri akuti. Apa yang cinta kurang cerita tanpa mau amalilah ayah bapak kuda meraja ayah bapak kuda meraja kurang wujud cinta sadar yang cinta segala aja kurang kewang gara-gara aku Dharma Jaya lagi kamu mulai lagi kau siang kamu mereka bukar yang sangat kanyari pikir eh
soba ngarati nyenangkan diri bang pamat to manis dunia akhir ngaratinya nangkan diri mengapa dunia akhir ngaratinya nangkan diri mengapa jalan remi geningan di kendaraan yurojong aku sange program kopi kesehatan Maritis desa Tegal Gorowo Kejole modang daunan racik nata tangkalan curcur nuhareran yang araya yang araya wajib gareng ke pasar mere ke pasar Dharmaraja kagak selain lah rumah sempur tadi ya gitu iya dewe kasar dengar yang tak hati aja kunaon dewe kunaon iya dewe sing salam lah kate palang siang ini spesial lepan Aku akan akhirnya
Aya naon ari Akang? Sok lieur ye meun. Di gunaan ku aya Akang. Alah. Ya Gusti ampun. Muni carara anggeun euy. Saha Akang da? Alah. Teu karasa. Ite dalam rangka Minangkala Desa Dharma Jaya anu ka 30 ka genep 30 genep euy. Asareus nya Kang nya. Asareus pikeun dewek euy ah. Parantos dewasa kupakawis budayana bersatu teh. Didoakeun ku Akang pangarsana bapakku. Ayah bapakku? Ayah kulan. Ayah. Nuhun bingung sebenarnya amplop ke dewek. Alah. Kau mau jeng kopinya mbak Yun? Nggak acan, Akang sekedam lewi. Ya. Tarunya tukang goong nunutan. Tukang goong nunutan? Kamu nu di sini kopi kapal apinya, alah khusus kang karupun ni, ya khusus, taheta, nganuhunkeun ka pangajian bapakku, sapara kanca haturan, bagja pikeun dewek, geus ngangkat dewek dina seni pawayangan tiasa ngamumulenya tiasa ngamumule pamugi pangarsana bapakku sadayana dugi karengrenganna sing mulus rahayu berkah salamet aparat pemerintahanna Desa Dharma Jaya sing mulus rahayu berkah salamet didumakeun ku dewek nya oge masyarakatna Bapak Kadus, ya. Ayah Bapak Kadus. Ayah. Ayah. Wanya Cobi. Pacamat, ayah pacamat. Ayah. Ayah yang depan yang pacamat di WK. Ayah, ayah. Ya, dah ada di Canyaho, pacamat di mana ini. Oh, itu aja terang, Akang teh. Pancak saya nama ganteng deh. Jan deh, deh. Bager pacamatnya. Aduh, menawi mana pacamatnya. Masih ada Akang, atuh. Itu mah ganteng kalem deh. Akang gagah deh. Akang petot. Ya, petot. Ayahnya goreng patut gitu ya. Dalaku kawes ya. Tidak soal awal malaku. Tapi dalam mah bagus dah ya. Perjantan akan mengalah keadaan. Ya. Wadawi pacamat tuh. Ayah pacamat. Ayah akan. Mohonnya. Asyabak tiap kedewek. Lan usap ih jadi cendol itu eh usap pada ini kepala resep yang kamu air jadi gede ini dengan hanya kalau dia kesaat itu ya kesaat apa dunga lana kesaat iya kesaat begitu teh halo Gusti iya lan cabangnya ya kadu. Ih, ya cuhoyong dia coba pakai resep ah. Hei, melak dia jamung, hei, siapa nama, hei. Hei, hei, ngadahan hayang. Hari agak hoyong duit. Ih, nomor hiji, hei. Nomor hiji, sama, coba. Pak RW, mani Pak RW. Pak RW, Alek. Ayah, ayah. Cobi jajan kacina. Lebih payun cerali kali ini. Ayah, kulagu coba panggil nenah. Dah, ya, woi.
kanggo ka Bapak Kades oke beli pade ngablok deui. Aturan oke ka Ketua BPD. Aya. Paku pade ngablok deui paku. Biasanya Pak U masuknya di tak gening kasih iya kasih aduh Pak U syukur alah res ya akangnya ketinggali Pak U putih mani gagah gagah betul serang akang iya ayo ya Pak Goreng patut ya spetot akang spetot alah dah, iya Pak Kuhu ya. Gak boleh ujeng Pak Kuhu ah. Menawi, assalamualaikum, sampurasun. Rampes, kidalam. Haduran, Pak Kuhu. Abdi bani narasa itu judulnya naon kidalam. Tanyakan ke dalam. Tak ke dalam deden coba, tanyakan. Jadi bejakeun ka Pak Kuhu. Da ieu cen apa abdi oge naon judulna teh tadi? Ayeuna. Gusti, ampunnya ka binya-binya ceuing. Ah. Piraku Pak Kuhu ceunya, ha? Teu. Astagfirullah, la ilaha illallah subhanallah. Wacun sabaraha? Cobi. Wani piro? Wani piro? Pak Kuhu wajun sabarah hakiku abdi di bijak. Ayo jual mahal. Alah. Sogu berangkan kayaknya. Sok dikandu dadakun. Sok pura-pura dalam apa tak kena orang. Itu dalam juga. Aduhun Pak Kuhu. Didoakun kubi bados Pak Kuhu. Alah. Iya di amplop jadi ke dalam ya. Ayah. Ayah. Di siapa kau? Di abdi dua nana. Oh dua nana. Ayo kau kejuru kawi ayat je. Kau? Ayah. Oh nyuhun ayah. Ya fotnya wilujeng wilujeng ibu warga Dharma Jaya. Mohon. Mudah-mudahan kapayuna. Ya gitu. Warga desa Dharma Jaya sing langkung maju deui. Tak. Ya amin. Sing aya dina kalancaran yeah. Doa nawe sadayana nya yeah. Didoakeun segitu berempatnya lain ngomong-ngomong ieu cepet sebagai ganteng wae ya ih cedak menang mulas Pak Kuhu ah tibaretonya dipulas ku naon itu ku cet menang mulas Pak Kuhu ah bener tapi coba bener maksudnya tapi salah bener iya iya dewek ya aduh, ya Allah doi ya tuh. Dari bakang. Nah, gitu. Ya. Aduh. Atas suaranya. Aduh, nah. Nuhun. Nuhun, Pak Kuhu. Aduh. Ya. Pak Manjar juga ada Pak Kuhu. Ya. Dan. Naon. Oh. Kopi. Oh, kopi kakandunya. Kedua BPD ayah. Cobi kapayun. Kedua LPM, oke ayah. Sami hadirnya. Regreg, gering bingah. Kapa Paulis. Ayah, Sami. Kaperangkat desa. Mun, sadayana. Mun. Nuhun. Oke, dewek ngatur ke Nuhun. Kakak YouTuber Dharma Raja TV, Sumedang Online. Dirakan ku dewek pembuki salawas nengah coba antara. Nye? Oke, ring-ringan pangersana Bapakku kali sadayana. Didoakeun, nye? Sing mulus rahayu berkah selamat. Kulantaran ke sekarang saya ku dewek risak gigi ke kolontanana tah, kita itu kan
Bieu dewek teh kumaha kulan? Heeh, dewek dieu nya. Ngajaran biasana dewek Batara Giga. Dewek Batara Giga sebenarnya tuh bisa Atuh nyanyi ya kan piraku atuh. Nyanyi dewek bisa saeutik teh. Sok atuh coba ya. Deuy, ulah gampang. Ngahibur mah gampang euy. Da eta mun sok hargakeun da kan mah ditanya nyanyi teh. Heeh. Sok hargakeun da barang nyanyi teh. Ah, sok saha. Sok bae teh jua. Saya sih kudu ada sok putusna kulah. Heeh. Gusti awon. Heeh, karasa ku dewek euy. Karasa ku dewek, dewek teh geus kakolotanana. Karasa loba nu karasa. Ya kitu teh ya, itu sepuh mah nyakana. Yeah. Sagala karaos. Sagala karaos. Tuhur ngaroroncot euy geus kolot mah euy. Aing hayang gede. Aing hayang gede. Alah. Ciri-cirina teh geuningan dewek geus kolot teh aya euy. Buhuk hideung jadi bodas. Untubol. Untuk beres jadi pohang, awas bilang Deden. Ulah, ulah itu akan terpengkeren kasinggung. Kenapa? Ya coba dilanjut. Kadewek sepersen deh wajar ke sini. Yang diganti sini ke untuk pasu. Alah, digentos warik. Yang ditambahan wajar gede. Lan. Cak ka mana? Eta masih eta mah kitu Sok itu we si eta mah. Lamun diajak baung deui, si kadang-kadang sok sare we wanina mah sate. Terapi pilun. Tah jeung barudak pepe si dewa masarua udah dewek galang ge pepe cing. Kang Gomes aya Kang Gomes di Karang Taruna aya Kang Gendur oge haturan Anjang Riweuh aya sampai di Payun aya Anjang Riweuh oh nuhun Pak RT Dudung aya sampai Pak RW Alek Pak RT Alek, oke ayah. Candingan, cik dewe kayang nyaho karu pacu, tepungan dewe. Jika orang ini saya ketepungan. Ayo dewe teh sedih, ya tak ada. Jika lu maksa gitu. Pikiran duit dewek kuat kali jeung lieur deuh. Aduh alhamdulillah. Tagening. Nuhun Pak RW Alek, nuhun nuhun. Duh. Alah. Nuhun mugi kagecos sih ah. Ari geukeuhan mah teu belum ngurunjung. Ngurunjung dewe Lan. Dah itu. Dah, dua PPD coba di laguan nah. Coba. Kusinen we ah. Kusinen we ah. Ih, cenah. Pasti ka ieu ka dewek. Sok ah. Ukur sarimu serapihan polis anti permana mangga cepian eti jamin asli bapak wali saya nangis ocakan iya anu di ona coba iya anu polos tomo iya anu di gula iya di baju Pici patian ayah kau lagi sorak pihak bau senti mata cobi
senang anu bapak kadus aep bapak kadus aep senangnya bapak kadus geus kakolotanana dewek loba nu karasa cek dewek ge tadi dibejakeun da eta nyario sareng bener anggere keur da salah da dewek dina jero hate mah bener tapi kaluarna salah jeung dewek ge loba pikiran urang ge da hirup dengan sangsara nya irahan alhamdulillah ya ti saya toong atuh ku akang kadinya saha pakadus alhamdulillah alhamdulillah nuhun alah ta halo gusur we digusur akang cepet aing ngalieun nuhun ala ya Pak RT Dudung jangan ketinggalan aduh ti normal lah Pak RW Dudung Pak RT Dudung akang atuh nuhun gitu ya aya terbosna aya euyeupnya euy nya cek dewek teh aing geus dewek teh geus kitu lah kumaha sok bara ringung kitu teh aing geus katolok teh namanya saking ku geus kakolotanana nya dah alhamdulillah Bapak Joni Manawi Kapayun akang dan aya pamulut lagu deui ieu teh. Ti saha euy? Ieu teh ti aparatur pemerintahan sadayana ngiring bingah hoyong mulut lagu sareng. Oh, kicu. Sok atuh lagu naon Manawi? Aya patepang sono jeung. Oh, aya patepang sono? Leres pisan. Oh, eta siapa dewe istirahat ah. Ya, tah akang istirahat heula. Istirahat. Sae akang. Nya. Geuna si Dewala da di tukang keneh dieu ya, di tukang keneh. Oh, di tukang keneh biasa manehna mah. Ngagoler we. Ieu. Sae atuh akangnya urang selangkang mah sareng pamulut lagu. Ade teh. Sok ah. Sugri gaumreu sadayana alhamdulillah. Kareusa pisan. Eta eta resna kidalang. Sumangga urang mah jeung karep pamulut lagu. Mulut lagu patepang sono kelayan ieu lagu supaya dikersana. Bapakku ya tentang gripping akan kau sarina wargi-wargi utawa kira bisa kanggo warga masyarakat pamugi naon rupi hal pamaksa dan urang sadayana sing tinekana masa panaja amin ya Allah ya rabbal alamin kalayan ilmu diaturkeun kanggo kersamaan